Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya Kang Haji Channel. Aduh, alhamdulillah baraya. Kudangat aena kudinten Jumat Syaidul Ayam. Mugi baraya sadayana dipaparinan kesehatan, kemudahan, kalancaran ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tah, alhamdulillah baraya. Aena mah urang ninggal ya kebonna Kang Haji Channel tuh. Ya kebon bawang daun sareng surawungna barayanya. Aduh, Masya Allah tuh. Tah ya kebon kacangna baraya. Tapi saurna teh ayeuna teh cenah aya incuna baraya. Di kebon pakuan teh nuju nyeboran sosin duka kangkung. Cing urang tinggal ka lokasina barayanya. Wah, baraya. Baraya. Wah, alhamdulillah baraya tuh. Kebon kangkungna mah tos panen baraya. Nya. Wah, Masya Allah baraya. Tuh. Wah, itu ayah gening baraya. Assalamualaikum, Cep. Wah, tuh ayah gening baraya ya. Wah, mantap tuh. Nah, ya kebon pakuana Kang Haji Channel tanya. Kang Haji Channel mah masih keneh mudik baraya. Aduh, kutineng ya ku saungna ya. Saung legenda baraya nya tuh asa ku tiiseun biasana mah di dieu teh tarik ge aduh ayeuna mah teh aya baraya mudik keneh. Wah ya kebon kangkung na baraya ya. Wah ya sareng aya mah itoh sagala baraya ya. Waduh lanjut nya borcep alah ya aya mah haji itoh bari ibak cenah haji itoh sok mah mah kibak mah sok mah ka dieu mah. Baraya. Wah, pokok namanya. Ya. Incuna saurna bade keur nyebor. Aduh, kumaha? Damang, Cep. Alhamdulillah, damang kana Kang Haji. Alhamdulillah. Kamari ka mana, Cep? Ah, kami teh ieu aya. Ieu silaru wae ngerundet. Aduh, oh kamari teh nganter si Eis. Aduh, baraya geuning nganterkeun ka Bogorna baraya si Eis. Pantesan atuh. Meureun ieu teh diceboran, meureun Cep jeung itu balong teh dian Cep. Mun kumaha deui da si Eis rudet. Rudetnya. Waduh, kamari teh berarti jalan-jalan jeung si Eis. Waduh, tuh baraya nya. Tah ieu ye, incun nurus tunjung teh baraya di amanatan titah nyebor kebon jeung baraya jeung maraban lauk. Kalakah apel jeung si Eis. Tuh baraya tah. Ieu tuh saung na Kang Haji Channel teh baraya. Aduh, ya Cep ya. Tapi tiisen Cep, oi teh ya si Abah mah nya Cepnya. Ya Kang Haji, ini baru bah itu. Oh, sok sok siap siap siap. Aduh. Tuh ya. Oh, baraya nya. Tiisen baraya teh ya Kang Haji Channel teh. Saurna mah duka iraha bade ka kebon pakuan deui da saurna mah baraya. Teu acan rengse cenah baraya. Di lemburna teh tuh. Wah, kebon sosina ge baraya nya. Oh, Masya Allah tuh. Aduh, wah kemana enak Cep? Oh, pasti iya. Lain murni tisan Cep, tanya si Abah mah Cep. Oh. Si Abah mah asa nineng gitu. Ninengnya. Asalnya pang masakernya, cai tinggal iya nya. Dah. Ini ada Cep, naga goreng gak ada. Kacau jadi goreng gak ada. Aduh, baraya tuh. Aina cenang si Cep teh. Langsung nyebor kebon kangkung baraya tuh. Aduh. Emrat teh Kang Haji. Nya di emrat teh lah sok. Iya, alatna nya insyaallah lah kin ka eta baraya. Tah ieu kebon kangkungna tuh. Wah, mantapnya. Masyaallah baraya teh. Tuh anu paling ditu mah tos dipanen tadi enjing-enjing baraya nya. Kangkungna mah. Masyaallah baraya. Tah kieu urang teh kada seueur rasa syukur teh barayanya. Insyaallah pami urang menyatu dengan alam, pasti alam ge ka urang bakal masihan. Asal urang kedah menjaga alam kitu. Aduh. Ya ieu kebon bontengan kan. Oh, bonteng siap siap Cep. Aduh, tah ieu rajin. Tah kieu kieu atuh rajin jadi ku abah teh moal di ieu. Di nya mah. Aduh. Ya Kang Haji diajar meuri ya. Nah nya kudu diajar meuri atuh. Nah eta. Kalau cabate. Nya ayeuna kieu. Karugra gitu. Tah, ayeuna meureun ke kebon teh teh ka saha meureun ke dirinya.
Aduh ya Maya, apel wae jeung si Eis baraya tuh barayanya. Aduh masya Allah tuh hanjak kali teh baraya Kang Haji channel na mudik. Aduh pami ayam masih gana ya moal ngenyoh cenah ngenyoh jeung rudat we tuh ya jeung Mah Haji Itoh Maya Itoh nuju bare ibak cenah baraya ya. Tak iya baraya di perkampungan barayanya di kebon pakuan mah. Masya Allah. Tuh. Ya nuju ya babantu ya tuh. Aya ieu Uabah na mah euy. Rajin eta baraya. Incuna teh ari Uabah na mah rajin eta ya. Wah. Aduh nya cing urang ningal ye. Kudu bisa dipercaya komo ieu kebon monteng kesayangan Abah Haji Channel. Aduh tuh baraya. Tah. Bisi bade cuel sambel baraya. Wah, ieu daun sampeuna ge. Aduh, atuh baraya ya. Aduh, encep ieu nya. Tuh, baraya di seboran kieu ieu. Sok pepelingan kitu. Nya, pepelingan kumaha? Ingat cenah musuh cenah ucap laku labah teh cenah kitu. Oh, nyanyo atuh. Kudu sae, urang ge lamun ucap lampa urang sae pasti ka ditu ge hade. Iya model papelakan yeun cep. Aina urang melak bonteng mal mungkin jadi cabe. Tah aina ibaratkeun urang melaka hadean mal mungkin jadi melaka gorengan cep. Tah kitu. Tuh baraya. Masya Allah barayanya. Aduh. Iya. Tah. Ieu bontengna baraya ieu. Tuh. Wah. Mantap kieu baraya. Waduh yo lumayan ya ke di receuh mah ya baraya komo jeung kerupuk gurileum mah. Aduh masya Allah tah ki hungkul barayanya tuh urang teh kada seueur-seueur bersyukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala teh barayanya. Masya Allah aduh tah ieu aku geunana ki ieu Kang Haji channelnya. Oh incuna ye ari awa abahna mah rajin ieu teh baraya. Tapi lamun aya abahna, masya Allah, olo-olo na minta ampun. Ku abahna teh di piwarang titan. Nah heur cai, engke bah. Tapi eno karasanya di dinya awa abah mah nya. Tos ngenyo. Tacan ieu teh mata kerudat ye. Tacan ngenyo mah. Enya lah kekin. Tuh ieu urang ngenyo masak. Ieu we kangkung da ieu tos dipanen ye tuh pali deui ye. Tuh, warayanya. Tah, pali dieu mah ieu ye. Padepokanna Kang Ustad Ade ieu di dieu pali dieu mah tah. Engke lakinnya pami aya waktos urang review ternak hayamna Kang Ustad Ade. Tah, pali dieu mah Kang Ustad Ade tah pali dieu tanu di pager mah baraya tuh. Wah, masya Allah bener cepnya. Urang teh. Tuh, waraya. Oh, masya Allah, masya Allah. Mantap ieu mah. Aduh. Ku cuaca mendukung kieu alhamdulillah barayanya. Urang teh. Mugi urang sadayana baraya-barayana Kang Haji channel ku Gusti Allah dipaparinan kamudahan kalancaran barayanya tuh. Halah tah ieu ye. Tah pali dia mah sosin. Sosinnya nuju ieu nya. Alhamdulillah tuh. Oh, baraya sosin kamari kan tos rengse yeuh Kangkung. Ayeuna sosin baraya. Masya Allahnya. Tuh pacul lagi araya kene tadi. Tadi panginten ya pagi-paginya panena mah. Pagi-pagi tuh. Pagi-pagi baraya. Masya Allah. Tak kieu hungkul barayanya. Aduh di kebon pakuan teh. Ku cuaca mendukung kieu. Aduh. Angin sepoi-sepoi. Hah leres we saur Kang Haji channel teh. Hirup mah tong rudet. Kahiji tong rudet, kadua ngenyoh cing seueur, anu katiluna ibadah leketkeun. Insya Allah pasti aya wae kitu barayanya. Masya Allah. Nya kitu cepnya kudu rajin dirinya teh, lamun awu abah teh. Aya dirinya mah nya disambil diajar gitu. Keun bae aya masalah percintaan mah jeung si Eis kagak nuturkeun. Nu penting mah amanah. Nah, saya dong ngatur gitu tadi dinya teh. Keun bae lah kesugan aya jodohna jeung si Eis nya. Si Eis ku Kang Uje didoakeun ya. Pokona mah dirinya amanah ti si Abah, omat ya pangjagaankeun kebon nya. Berat aya amanah mah gitu, berat. Nya, sapanginten kitu capnya? Ya, Mas. Tuh, baraya nya. Aduh, alhamdulillah panginten sakitulah baraya. Kin lah.
pami tos aya Kang Haji Channel mah pasti rame deui ya di kebon pakuan teh. Pokona mah kabar aya Kang Haji Channel tong hilap, perbanyak sholawatnya, perbaiki sholatna, insya Allah pasti ku Allah ge dimudahkan, dilancarkan barayanya. Panginten ti pribados sakiwae kin ke dilanjut deui. Pokona mah berkah dan selalu la